Ayeuna mah da kumaha nya dah. Geus dibere modal ku si Umi tita dagang pia-pia jeung boled. Da lamun teu urang teu usaha ngaranna di lembur batur. Moal meunang ieu naon ngaranna teh moal aya nu mere duit dan tu da. Nu penting mah urang usaha. Jauh ti salaki kudu usaha di Tasik teh kieu jualan pia-pia. Ah, ieu baju nu kamari tuh da. Tapi da seungit keneh. Dipake bae da nang hiji-hijina baju teh da aya hiji baju waring. Ah, ngerakeun. Ah, rek kaditu bae dagangna sugan bae aya nu meuli. Ieu teh lembur naon nya? Lembur Cihaur hugan. Gusti nu Agung, beuki dieu teh beuki hese duit teh. Kamari jang ulin-ulinan rek dijual HP teh. Geus dijual ngan menang 30.000. Tapi untungna teh heeh tuh menang baju. Jaket, celana manggih dina popoean. Popoean batur ah bawa we daripada teu make baju. Sagala dijual ayeuna mah urang ararese Gusti. Ah sugane aya dahareun anu dihakan ku urang. Pokoknya naon pokona mah aek cimol dihakan ku aing. Sugan aya beurit mah dihakan ku aing pokona. Hitut-hitut teh dihakan ku aing. Sakieu-kieu teuing neangan gawe teh pinah kitu lain tukang ojek ieu mah. Aku bararingung. Ah, arek ingkah we ayeuna mah. Ka mana jalur teh ieu teh? Pokona arek ingkah kurang mah. Moal aya di dieu kurang mah. Sugane meunang duit. Teu dahareun-dahareun teh jang sapopoe. Ah, arek ingkah urang mah ayeuna mah. Paleser pia-pia. Haneut, pia-pia haneut. Cep, pia-pia ye, goreng boled. Goreng boled, ih ya kamarana nya ibu-ibu biasa nana nongkrong di dieu. Ayeuna mah sepi. Can aya nu meuli, can aya nu panglaris-panglaris pisan. Ah, aing mah capek lempang bae can aya nu meuli ieu teh lah. Ah, ieu puguh hayam hayo bae nya. Keur mah can aya panglaris. Aduh. Catherine. Eh, naon jang? Meser bala-bala 2000. Ah, lain bala-bala ieu mah pia-pia. Ih, bala-bala abi mah hoyongna ge. Ih, puguh eueuh. Aya ge pia-pia. Bala-bala ah. Sabaraha meulina? Teu boga duit tapi hayang bala-bala. Lah, teu boga duit hayang meuli pia-pia. Bala-bala teh pia-pia ieu teh nya. Deh. Abi mah teuing hayang bala-bala. Ih, pia-pia tuh, kaciri pia-pia. Ih, abi mah hayang bala-bala. Lah, geus atuh kadiekeun duitna. Teu mawa duit. Atuh kumaha, teu mawa duit mah meureun kumaha. Lah, geus bere hiji beta, ya balik ah. Jeung ah aing geus ngaranna budak geus hitung-hitung amal ah. Ah, kajen mayukeun ku budak tapi teu boga duit. Ih, ilok ieu meunang duit, aing mah sing ieu be bangkrut ah. Kieu pia-pia beak duit teu meunang. Lah, cenah da kurang dieu mah bala-bala geuning nu kieu mah da di lembur mah pia-pia. Ih. Ah, aing mah teu bahaya mah teh ngaganggu bae ayeuna. Ti teteangan ka mana wae. Kang Ucup, aya ti teh tadi dari ka imah tadi teh. Kang Ucup, pia-pia cek kuring Pia-pia teh. Bala-bala tadi dieu. Ya naon pia-pia ki bala-bala kitu da pia-pia. Bala-bala eta. Bala-bala kumaha da teu bala. Ih. Ah, ieu keur eupan nguseup. Nah, jeung dahar nguseup lain jeung nguseup. Ah, naon lah. Mending kene keur eupan nguseup pilihan heula atuh anu nipu. Nangkok atuh mah nguseup rek meuli mah ulah nangtung. Nya da abi teh jak kiri, abi kitu. Eh, lupain nganjan, sok bala-bala ya. Pada meser teu. Geuningan teu ngeunah bala-balana ge. Pilihan we ah. Ah. Geus we. Nya, ai kereupan nguseup ah. Ah, ngutang deui bae. Ah, aing mah tadi budak, ayeuna mah tadi teu mayar, ayeuna si Ucup surucup. Aduh, beak opat. Bala-bala teh pia-pia, heeh. Eh, budak teh kabur teu bayar sarua jeung si Umi teh bayarna. Eh, aing mah ku sararedi karek dagang dibere kieu usaha. Rek pindah ieu aing mah lah. Ieu teh dagang teh kalande suganan bae aya nu meuli. Maleleser, pia-pia, bala-bala haneut, goreng boled. Eh, Bi, kan Eh, Mang Dadan. Meser bala-bala. On sok mangga, enggal. Sabarahaan ieu teh, Bi? 5.000 tilu, Mang Dadan. 5.000 tilu. Tapi moal diacisan deui we. Ah, sok lah, aing mah sabodo lah, penting mah aya patukereun. Teu bae, Bi. Eh, bae lah. Sok itu heula ini. Ah, ya tilu. Ya jeung bolednya sekaliannya. Makanan genep teh, Bi, lain tilu. Ah, gitu. Ah, ya hayam kita tadi eh. Ah, geus lah. Ieu tah nolong. Eh, ulah. Geus lah. Ah, balik plastik kan we wayahna nya. Udah, geus. Ah, aing mah dagang teh kuat ke kieu kakarek ge mimitian. Ah, aing mah. Sugana bae ayeuna mah aya nu meuli. Eh, kuat ngarasula kieu hirup. Eh, menil. Eh, iya tuh, bala-bala kuring tah sok. Bala mani Enggak ka dieu. Mani jiga anu dagang. Teh. Eh, Ceu Iyas enya. Iya. Ceu Ida, eh, enggal sok teh. Sabaraha ieu teh? Sabaraha bae kumaha kumaha boga duitna abdi mah. Bade sareng sareng. Eh, mani kitu ieu. Moal aya nu cemburu eh, moal anu cemburueun. Aya Mang Dadan tuh. Ah, Mang Dadan mah ih, aing mah da apal eta teh baheula mang, harian bek kuring. Eh, tadi ge di hayo bae di. Astagfirullah. Sok atuh. Sok atuh. Sok atuh rada loba nyokot mah. Ah, sapeung. Ah, nah sok teh. Soalnya Caina nu saha? Sok caina oge. Eh, geus kapalang, geus kapalang bangkrut geus. Paralonan mana teh paralonan. Paralonan ih, paralonan mah kumaha yang geus neangan bae sorangan paralonan mah. Nah, entah satunya urang rek ieu bae sakalian lah di rumah rek dagang deui ka dieu. Atur nuhunnya ibu-ibu. Ya piahana tilu deui ya. Tapi tadi ibu-ibu balayar teu nya. Tapi duitna eueuh heh. Eh, aing mah balayar teu tadi poho deui. Karena kutang eueuh. Udah ah, aduh aing mah heh. Ya mah rugi dagang teh dicarokotan bae. Aing mah. Aduh, coba hayang ki ongko keur dagang teh. Aduh, eh, tunda bae heula di dia dagangan ayeuna ayo geus kapalang ieu mah. Ini mah hitung-hitung ieu bae dan sedekah. Aing geus teu kuat euy. Aduh, geus teu kuat ieu beuteung lapar ya Allah, Gusti, euweuh nu mere dahar-dahar acan. Kemana pi lampah teh ieu teh ya Allah. Aduh, beuteung geus lapar. Aduh, ya Allah, jaba aing ieu teh nyeri sirah. Aduh, aing nyeri sirah, jaba nyeri huntu. Aduh, kumaha obatna kudu dahar heula cenah. Eh, heula poho deui nyeri huntu teh ieu nya. Heeh, tah ieu nyeri huntu. Aduh, jeung nyeri sirah. Aduh, nyeri huntu jeung sirahnya. Aduh, ih, beneran euy. Asa cager ieu huntu teh. Wah, sirah cager tuh. Ya Allah, milik Gusti nu Agung. Usaha ieu euy. Ah. Bae aing mah pokona mah. Eh, dibawa ku urang. Ih, Gusti nu eh kela dahar heula saeutik. Ngeunah bala-bala eh lain salah. Ngeunah bala-bala teh euy. Nah, ti lada. Ah, lumayan. Oh, jelemana. Ah, makanya dibawa jeung ieu ieuna karunya. Nuhunnya nu boga bala-bala sing ditampi iman Islamna nya. Kabur ah. Hayang. Keur mah dagang hayang kiih aing mah aya-aya aya wae. Teu waas ieu lamun dagangan geus dipacok ku hayam. Beuki rugi wae dagang bala-bala teh. Hah? Nah, eueuh. Kamana kan tadi sisa tilu bala-bala teh ih. Moal kitu ku hayam. Ah, asa piraku. Da moal kapacok ieu mah jangkung. Ah, kamana? Ah. Ah. Itu tukang ojek. Siga ku tukang ojek ieu mah sigana mah. Moal salah deui eta tukang ojek malingna. Aduh, tukang ojek. Bala-bala. Oh, aing teh ngawukus meunang opat, aing ilfuk teh dieupanan aing teh. Kumaha heula eupanan deui ah. Aduh goblok, lauk uing kalah dilepaskeun deui. Diudag sia ku uing. Ka dieu. Abah punten. Mang, mang, ningali tukang ojek teu? Aya, ieu teh kau ditukeun bangan marek diudag ku uing. Agak tuh bareng diudag kunaon kitu. Di kumaha ku tukang ojek? Ditajong digejeburkeun ku Agak kurang berik. Aing urang da ka mana eta nyelem. Ah. Haus ya. Sini. Yo, ya naon? Kunaon jang? Ai abdi di jana. Usaha. Ku tukang ojek. Ai ai ayo urang udag. Tah, mata oge sing jadi contoh tak kitu, cekolot oge ulah cicing di sisi Kunaon jalan. ieu Mang Dadan budak? Caina dicokot keur diinum, mun cai sakit Karunya kitu teh. ku tukang ojek. Nya, Ih, tukang ojek eta tukang goblok ojek eta urang teh. berik. Heeh, Ya, ayo, ucup, kumaha. Mang Ucup. Urang berik. Geus repeh Uing kade. ge lauk dibahekeun. Eta bala-bala keur mah hayu bae di harutang ku ibu-ibu oge teu balayar. Dicokot ku tukang Ku ojek. tukang ojek nu bieu nu lumpat. Nu lumpat teh. Kurang ajar ting, ayo urang berik. Duh, keur mah lapar teh euy. Loh. Nah, tadi mah tilu aing ka mana bala-bala teh. Bae lah, lumayan. Aing dahar aing. Lapar Gusti, rieut nyeri huntu teh aduh. Nyeri huntu jeung rieut teh aya mah cager aya mah ek di dahar aya mah duh. Ya Allah, ku nikmat-nikmat deui ya Allah. Asa chicken. Chicken sampo. Ah, Eh, bala-bala dicokot ku kuring. Mangi naon da? Kuring ieu teh keur dagang. Eh, keur dagang. Ampun. Oh, mau tak kali deui. Ah, si Arbok.